Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang dangu deui sareng simkuring Jabrik Channel. Abdi di Desa Parakanca bade neraskeun hansa dongeng nu katuna kamari cariyos nyambung anu judulna nyaeta Ceurik Batin Nu Nagih Pati, karya Abah Nasuha Mupis. Dongeng teh tos dugi kanalika nyaeta rombongan para mahasiswa sareng sanesna tos nepi ka ieu nya hampir caket ka tempat nu dituju. Ayeuna teh dongeng teh tos bagian ka genep hapunten tos bagian ka 7 nya. Abah Nasuha Mupis teh nitip salam ka abdi kangge para wargi sadayana nya. Mudah-mudahan sing sarehatnya di bumi sareng mudah-mudahan sing dipasihan di rezekina sareng bilih aya anu kasebat nami tempat atau nepi daerah nyuhunkeun hapunten nya da ieu pangasekur karangannya teu aya bukosna. Namina dongeng atunya direka-reka dialus-alusakan payus direka-reka malar siga. Teras anu pada ngiringan potoran dipajang mangkanya kantun lebet bedina nomor WA di 0819 05354249. Mangga orang suang dangukeun deui dongengna. Para mitra kaum dangu anu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Aya sabaraha kalimat anu bade diwangsulan deui nya ku abdi sabaraha seriusna nyambung. Nya ari ku dikeur ieu mah nya akhirna nepi ka hiji mumunggang rombongan nu dipingpin ku Pak Sudirja Arireun. Breh katingali ti kajauhan sinar lampu neon ting kerlip nandakeun tempat anu rek dituju teh sakedeung deui bakal nepi. Para mitra kaum dangu anu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Bari satengah tutunjuk tukang ojek nu ngabonceng atanapi nu ngarencangan Pak Sudirja nuduhkeun yen lembur anu dituju sakedap deui ka sorang kantun ngaliwatan pudeunana wungkul. Bari ting rareng hapanjang jeung panon nu ting palencrong ka tempat anu dituduhkeun ku tukang ojek. Anas jeung pada baturna silih reret katingali ku sinar bulan nu karek bijil. Anas ngagerentes dina hatena, duh Gusti, nah atuh asa dinu kieu-kieu teuing tempat KKN teh. Ngerenah pisan mahasiswa anu nu ditempatkeun di dekat Kecamatan Maduh. Nah, siga nu keur ngalamunas tanya topik ka Anas satengah ngagebahkeun. Pok Anas ngajawab bari panon mah tetep mencrong ka lembur nu dituduhkeun ku tukang ojek teh tadi. Nyaeta lembur Cilanggong teh. Henteu ngan uing teh bet rada berat ditempatkeun di lembur nu sakieu singkurna. Nah aya mahasiswa nu lain mending renah teuing nya ditempatkeun teh di wewengkon kecamatan. Nah aya urang cek Anas bari menerkeun tas rangselna nu rek leupas. Heuh nya euy uing ge kitu
tapi lah hitung-hitung pengalaman betah dilanjutkan muntah betah pirak kali kabur baiklah. Nah perkara KKN mah meureun tahun hareup oge aya deui, mudah-mudahan bisa model ayeuna kitu cek topik. Bari kojengkang ngadeketan ojek nu kumanehna tadi berang maksudnya nu kumanehna tadi barang ditumpakan. Ya sudahlah kita melanjutkan lagi perjalanannya biar cepat nyampe. Pak Sudirja kadenge nyarita ke rombongan bari siap-siap tumpak karena motor deui. Nanti dulu Pak, itu dari arah bawah seperti ada sepeda motor yang mau kesini. Cek Anas bari mencrong kabeh handap. Memang tingali aya motor tika jauhan nyamperkeun ka rombongan anu masih ting jerentul di pinggir jalan. Para wargi kaum dangu anu sami-sami ngandangukeun ieu dongeng. Heuleut sawatara lila eta motor nu tibeh handap ngadeketan ka rombongan Anas. Sora knalpot anu tarik pisan diwuwuh ku jalan anu nanjak, amun arah ti belah handap mah atawa arah ti lembur Cilanggong tea. Reg eta motor teh eureun mesinna langsung dipareuman. Pok eta jalma anu dina motor tadi teh nyarita, mohon maaf Pak, Bapak dan mas-mas ini rombongan KKN? Tanya eta lalaki bari neges-neges kanu ting jarentul teh. Ngadenge pertanyaan kitu, Pak Sudirja ngajawab bari ngadegetan ka eta jalma lalaki nu tadi dina motor teh. Iya Pak, Bapak ini siapa? Saya kepala dusun di sini. Perkenalkan Bapak, nama saya Waryanto. Panggil saja Yanto. Tapi sebelum salat maghrib, saya dapat telepon dari Bapak Kepala Desa. Katanya ada rombongan mahasiswa yang mau ke kampung saya. Apa sudah sampai apa belum? Saya bilang belum. Lalu Pak Kepala Desa langsung memerintahkan kepada saya kalau belum pada datang, harap dijemput saja, barangkali ada apa-apa atau tidak tahu jalan. Akhirnya saya langsung ke sini. Cek lalaki nu tadi teh. Ari sing horeng teh kepala kampung atau kepala dusun Cilanggong teh nu tadi ngenalkeun ka Pak Sudirja jeung ka para mahasiswa ngaranna Pak Waryanto atau napi Pak Yanto. Katembong Pak Sudirja bangun atoh pisan, tuluy nyolongkrong ngajak kesalaman bari pokna. Oh Pak Kadus, syukur alhamdulillah, saya senang sekali bisa bertemu langsung dengan Bapak. Perkenalkan Pak, saya Sudirja, dosen pembimbing lapangan untuk para mahasiswa KKN tahun ini. Ini keempat mahasiswa saya, Topik, Anas, terus Pujiono dan Jito. Nanti kalau sudah sampai di lokasi, perkenalannya lebih detail lagi. Cek Pak Sudirja dari pisan. Bari ngenalkeun opat mahasiswa tuluy nulaina munjungan salaman ka Pak Kadus. Bari ngenalkeun ngaranna masing-masing. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso heula ngaso sakedapnya ngaso.
para mitra kaum dangu anu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Pok etap kepala dusun teh ngajawab, "Baiklah Pak, kalau begitu kita langsung saja ke lokasi atau ke kampung kami. Tinggal melewati pudunan saja. Tadinya saya khawatir terjadi apa-apa karena jam segini kok belum pada datang. Saya juga sudah menyiapkan satu rumah. Kebetulan pemilik rumahnya sedang merantau ke Jakarta. Nanti mas-mas mahasiswa bisa menempati rumah itu. Kebetulan rumahnya masih baru dan dekat dengan balai kampung, juga masjid di sana. Silakan Pak, mas-mas mahasiswa, ayo kita ke sana," cek Pak Kadus manidarya pisan. Tur dina bahasana mani sopan tur someah dina ngabagiakeun tamu-tamuna. Para wargi kaum dangu anu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Tos kitu mah para wargi bring sararea arindit deui mudunkeun lalaunan ngajugjug ka lambur Cilanggong anu teu sabaraha jauh ti tempat eta nu tadi rombongan istirahat di nu dataran. Kalayan diiringkeun ku sora bangkong jeung bancet nu disarada. Anas jeung pada baturna ngajugjug ka lambur eta kalayan hate pinuh ku pertanyaan-pertanyaan, sia kumaha kaayaan lembur eta, oge sia kumaha warga-wargana. Para mitra anu mulia anu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Cag urang tunda heula carita Anas jeung pada baturna nu rek ngajugjug ka lambur Cilanggong pikeun ngalaksanakeun tugas akhir kuliahna nyaeta KKN teh. Para wargi kaum dangu anu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Ayeuna urang ngaguardi carita anu kapungkur anu katunda nyaeta carita kaluarga Mang Diman jeung Ajat anakna. Geus meunang 6 bulan Ajat ditambakeun ka abah dukun nu aya di wewengkon Wanaraja. Nya ti harita para wargi sadayana Ajat aya parobahan. Keur basa harita mah sok remen kulang jentul, ayeuna mah rada mendingan. Teremen seperti bareto ngan aya bedana. Ajat ayeuna mah sok minang hahariringan sorangan. Teuing naon anu keur diharirikeunana mah. Keur bareto mah nya Anas teh kana gawe getol, kana ngala para broba getol, ngala suluh komo leuwih getol. Ka sawah lah pokona mah jarang aya di imah. Nah ari ayeuna mah tibalik para wargi sadayana. Kadang-kadang dimulai subuh ya nepi ka lohor candeluk we bari ngadengekeun lagu. Angot lamun laguna Rhoma Irama salagu eta terus nu diputer teh teu aya bosenna. Komo lamun pas ngadengekeun lagu Rhoma Irama anu bulan bintang, weuh eta mah sigarana mah sapeting jeput didengekeun terus bari hahariringan. Kadenge Anas teh ngahariring di kamarna bari kieu cenah.
Bulan di manakah kini, gitu cek kadenge ku Mang Diman teh si Anas teh ngahariring di jero kamarna. Waktosna kabujang sae para margi. Insya Allahnya kenjing orang lanjutkeun deui episode ke-8. Mangga sapunya pegat simpai paturaya patepang deui. Wilujeng kantun mangga permios.